Aduh. Budak saha? Eueuh koloting di mana? Cek batur mah urang teh anak jalan tol Ciawi. Adi hiji leungit ka lesna. Cenah mah aya beda di Papua. Tapi masih keneh kasep atawa henteu. Cenah beda mah cek aki urang teh kasep si eta teh. Siga Morgan alias mayat Ragunan teh geuningan eta. Tapi eueuh urang geus eta teh. Leutik. Tuh lah saeutiknya. Sama aja. Percuma aing boga harta melimpah banyak sekali, hayam geus teu kaurus aganing ku loba teuing, kana sawah batur di patesan tinggal hiji ieu. Ingat ka adi ge jang adi teh. Nya dibinti sirahna ke datang dieu. Panglila tangannya, tangan teh ka adi teh. Cenah kasep tapi teuing ke teh hayang papanggih ka Papua, tapi teu nyaho jalan kudu kumaha. Mana gembong, maneh dek cek urang ditupakan ka Papua. Teu mah mungkin namanya mah leutik atuh, urang kali heula saeutik. Jeung kudu kumaha deui ieu teh ah. Lieur. Ya. Ya. Iya di dieu. Oh, astagfirullah. Takat neangan ka ditu. Kita ketinggali gak? Hideung ya urang teh. Eh, kunaon? Ieu keur ieu duh tangan teh. Kunci lah urang sate buru. Ulah jang adi dek. Oh, buka adi ya. Dek datang ti Papua ka dieu. Papua tepanggih urang teh. Jeung adi teh. Kunaon atuh? Eh, kunaon mah Nya tapan ari abdi mah kembar jadah gitu, jadi abdi di dieu si eta di ditu nya kahitukeun cenah mah keur dilahirkeun ke kapalasat ka ditu lepas deui. Ngomong-ngomong eta ayam bisi paeh eta. Oh, jadi tenang, ini ayam bukan sembarang ayam. Oh, ayam naon itu? Yuk. Heeh. Ayam kampung. Ayam Cimahi kali. Sanes atuh. Oh, naon? Itu tempo tempo. Gayanya. Kade we bisi heula. Yang adi urang tercinta Albert, ngaranna teh Albert eta teh nya budak teh. Kumaha teh mangihana di mana ayeuna? Heuh pan abdi teh rek nyeun ieu rakit. Rakit tina gebog pan moal mungkin. Heeh. Tapi pokokna mah abdi rek minta tulung ke amangnya. Heeh. Sabab amang di dieu abdi percaya ka amangnya. Pan amang mah loba kenalan di itu di dieu meureun nya. Heeh, kumaha? Heeh, pangnangankeun adi urang mang lah. Siap, insyaallah. Ku abdi di imbalan pokokna hayam sakanang meskipun eueuh hayam lagi kok pae kanang we jeung amangnya, jeung taina sakalian nya. Mung teu butuh deh kan gitu mah. Bisi we atuh. Rana mun aya marana. Aya. Rana hideung tapi bade. Heeh. Pokokna mah abdi percaya ka amangnya. Siap. Ieu mah pangnulungankeun abdi we nya mang nya. Dagoan atuh Pokokna urang mah rek bawa adi urang ka dieu pokokna diimbalan ka amang ku urangnya. Kalem. Ku kanang hayamnya. Oh, dagoan di dieu, dagoan. Nya. Ya, pokokna mah ditungguan ku abdi nya mang. Ya. Weh, barudak tuh ya. Di duit teh yang seoga. Culik paling hiji. Emang kemana? Lihat dulu kemana ya? Urang diculik aing. Kurang pedil ya boga. Pedil sok duh aing goreng ah. Ieu nah. Jadi kemana? Son datang-datang di mana lama banget. Ya, ya. Ya lin adi maneh teh. Nah. Lin gak adi teh. Lain coba tinggal lah. Oh, sok buru. Oh, betul. Lah ini mah teh dosol. Oh, lainnya. Nah, ieu na bukan Aduh, salah. Aing gagal mah lain mana. Hayang. Tangan teh meureun ka dieu. Bapak kau ini gimana ini? Aduh, Saya tahu. Saya suruh datang ke sini saya bukan saya gitu. Oh iya, tadi ada anak-anak di situ. Oh ya. Tangkap aja sini, kirain ada gitu. Itu bukan sapu ada nih rambut keriting. Oke, oke. Serius. Siap, Kulit lagi. hitam mata menyala itu sah ada Siap. bu. Saya nyari lagi. Cari. Jangan Ayo, ayo dia. Gagal nih saya nih dapat ayam nih dari si Oga Papua. Lumayan nih buat ntar nih munggahan. Cari lagi nih anak satu lagi. Papua. Oh, balik balik Indonesia nih anak yuk. Jangan yuk. Nah itu dia tuh anak tuh. Saya culik lagi nih satu lagi buat si Oga Papua nih adiknya nih. Lumayan soalnya nih. Saya bakar nih. Dang, Aden mana? Ah, si Aden tuh mana si Aden jangan-jangan euy. Ya, yuk. Ini adek, adek lu ini nih. Masa ini bisa, ini bukan sapu Adi nih. Hah? Bukan ini. Bukan. Iya. Ya salam ya Allah. Siapa lagi ini? Anak siapa ini? Adi, ada yang ganti ini. Sapu tadi, kirain adik saya di situ. Oh, langsung tikang kok. Iya. Oh iya. Ini bukan maling ini nih. Aduh. Ini bukan Bu Adi. Nah, bukan ini. Bukan ini. Cari lagi. Oh, ya salah. Ini anak siapa lagi? Oh. Itu kayaknya nih. Ciri-cirinya itu dia rambut galing, kulit hitam. Nah, nah ini nih saya ambil kayaknya ini udah pasti nih ada nih Oga nih dari ciri-cirinya hitam. Rambut. Ah, kalau euy. Ayo cepet lah. Hei, itu ah. Balik kita Ini kayaknya nih. Oke, tungke. Mantap, kasih sumpah orang. Bejaan yuk, orang balik. Orang balik yuk. Tuh, tuh. Sumpah ke mana coba itu? Ke mana? Beta mabuk. Nah, ini adik kamu nih. Adik kamu nih, kayaknya nih. Eh, susuran mirip nih. Dari tanda-tandanya ini nih. Hitam begini. Buka topi coba. Nah, ini kan. Mata menyala, rambut keriting nih. Nah, iya. Ini sapu Adi nih. Nah, ini benar kan adik kamu kan? Ah, ini betul sekali ini. Nah, tapi kakek saya bilang nih ganteng. Ganteng. Kayak gini nih. Muka sangar kayak aspal banget. Betul kan ini adik kamu? Serius ini betul, tapi nggak sesuai dengan Tuhan ini. Kenapa kau hitam sekali ini? Kau hitam sekali. Kau yang hitam, ini saya putih nih. Saya hitam. Ah. Gila lu ya, lu hitam ini. Kamu juga hitam. Sudah, jangan berantem, jangan berantem. Ini sapu Adi, sapu kusu. Oh, sudah. Nah, ini, oh, tapi sapu Adi ini peluk dulu deh, saya suka ini. Ah, peluk satu. Oh, salah, ini ada ini. I love you. Kamu ganteng sekali. Terima kasih banget sama itu ya. Berarti ayamnya jadi kah? Saya kasih imbalan serius ini. Ayam berikut kandang. Ayam berikut kandang sama tunjangan ya. Siap, BPJS siap. Ada di sini. Bentar ya, saya cari ini. Saya ke warung dulu, Kak. Oke. Aduh, hitam begini, matanya rambut keriting ini. Aduh, ada nih. Hitam banget begini, hitam. Rambut keriting ini. Hitam ini putih nih. Kamu hitam. Lu yang hitam ya. Kamu yang hitam. Lu hitam lu. Kamu yang hitam. Lu yang hitam. Kamu yang hitam. Kamu itu masa ada tuh bukan. Adanya kalau saya tahu saya begini. Oh, saya rugi besar ini, kandang ayam hilang, ayam sama ayam-ayamnya. Saya kebagiannya.